cobain sekali lagi guys hari ini. Jadi dua konten. Ya, jadi satu konten dua map. Yang mainan ku peso ada. Cik oi timna nu tadi deui oi. Aing mah timna oge nu tadi deui deui nu boloho kabeh. Anjir murah kok jadi naik. Ah, anjir ini kamarana si boloho aing bisa lalu pas gitu. Bolohok balatna ieu mah. Buru hiji deui ah. Aing ngasis akhirnya.
aing. I'm back, guys. I'm back. Untung saja gua agak jago, guys. Agak sih, nggak jago tapi agak. Aing apa pada itu teh ayo greget aing mun mau cicing ulah mau teh lah maneh duo satu yes teroris baik ah penting teroris win. Marah kena teh make sniper gitu wae ngewa lah
mau marah kekeker wanita teh. Aduh bodoh deh ngadon kiki tuan naonan lo. Oh, pinter oge ketang. Teu pinter ketang bodoh anget. Maneh mah oh, bisa ngadon kiki tuan. Tuh cek si Najib mah lol cenah. Bari jeung manehna mah oh, keneh ngabunuh ngalol-lolan batur. Aing apa? Teteh ayah didinya apa? Nasi eleh wae tan. Ayo waktu banyak waktu 8, 7 si Najib geuleuh ngabunuh sabra maneh kikituan wae loba omong wae aing waktu terebel lo kabalat sorangan lo lansia tolol dasar. Ih, tai kotor badan. Di mana? Nyir, nyumput we wani na teh. Beak waktu sih. 8 7 6 5 4 3 2 Tolol si Najib, adon cicing di dinya kaburu diselametkeun. Buru udak. Najib tolol, aduh Najib tolol.
Aduh, najib tolol. Laka tadi nawe eta. Ah, percuma mautkeun ari cetena nu meunang mah. Dimati lu skor na oge. Tolol maneh nu tolol teh tah sok ngalololan batur. Jir, tukang. Barolot, balatna. Ah, aing mah geus main serius oge. Anjir didinya nak bolot, wah nu ngajegaan ah.
tolol balatna, ah tolol. Bolot, balatna bolot, guys. Ini jadi aduh aing bodoh euy, ya aing nyawana hiji deui di maot ieu mah. Aing teh geus puguh darah tinggal hiji deui ngadon arele. Udah dulu guys, ah emosi. Recording hari ini udah dulu. Bye.